jojo. Sok atuh ka di jarana geus cerita. Mangga Kang Ngobirang beta mania. Mama bungsu teh sister, neneng jadi sinden ayeuna teh. Alhamdulillah, berjuang. Jadi Ibu Kartini. Sekuat tenaga. Hebat. Yo, salaki mah Kang Cepi di bumi ngahineun we. Aduh. Eta sister nunggu-nunggu panggilan nyinden neneng. Pakeanana meni geus ledok ka lalotor tah. Aduh. Meureun teh eta teh manehanna teh geus kabajidor nya. Cing sabar mah. Sabar mah teh tapi najan bari kitu. Dasar minantu ari jodoh gegedan. Daripada ngebaji, daripada kalalotor baju manya, ayo makan kuliner. Alhamdulillah, ayo naon wae mama. Icalan ocom gondrong. Aduh, lajeng naon deh. Serabihanut. Lajeng naon deh. Eta mobil butut neneng. Daripada bala geningku neneng masuk di karedo. Lenca. Mohon. Gegedan.